bola balik di Nusa Kambangan. Dibilang karena diperiksa ajudan Mencak bagian ke-55. Melayanakan melu jengadang. Capkan isuknya aku Jamil geus minang surat bebas. Malah maharita tekeur dariuk dina bangku hareupeun kantor. Bareneng jeung manggana kitu di pawidaya harita teh aya di dinu. Panon poe nu geus luhur cahayana karasa panas meni nyongkal. Hate aku Jamil kacida ti isna lantaran keur aya dina kabunga. Harita keur ngadagoan datang na kapal. Bubuhan geus hayang balik pisan. Mereka sabar najan kudu lila ngadagoan ge cicing ge di dinu. Ki, teu ka kantun barang-barang aki di dieu. Kade dili aya barang berharga nu teu kacana kulih. Pawidaya ngamimitian nyarita. Tapi ari panon mah leutik ka cai laut teu tapati jauh. Da harita teh aya hiji tempat di hiji tempat anu sarua jeung palabuhan kapal. Ah, teu gaduh naon-naon aki mah pawidaya. Tu ayah nungka kanjun, ayah ge bangsa para bot sadin kan. Kaya ning para bot masak, papakian sareng para bot sadin. Kuacin aja jadi bantu. Kuatak ridu. Satu saja bikin itu aman aki ge tegaduh. Gaduh kena kula warga nyata janggana dia. Atunya diwaris krim leka janggana. Aki malah membantu nung penting nawe hungkul dah ayah mulah ridu. Jawab aki Jamil baru nunggu kena buntelan leti. Buhari tadi pangku. Oh, gitu nuna tu pihak di harta. Abi naroso teh bilih weh. Aja barang penting nu teu kacanak. Lebar bilih sesah di nyusul na kadieu. Ari parantos beres mah, nuhun weh atuh. Beres, pak beres, mungka dunios weh aki teh nupi kapal na teh. Bade wayah kumaha sumpingnya teh atuh asa alami pisan ngada guan tu. Hah, malam itu nungutkan laporan nanti jam 12. Aina parantos jam 11, mungka dun sejam deui, tenang weh tuh. Wah burung sumbing kapal mah. Jawab pawidaya bari imut. Anjeuna surti kana kaayaan aki Jamil. Mutang tuna ge geus teu sabar. Mumun atuh. Tilah. Pasumun abuh mun atuh nya Pak Jamil. Hapunten we tu aki di sakali deui. Oh, sami-sami Pak Jamil. Pawidaya mah cenah lamun rawi terana atuh lepat teu. Atuh harita ge para mitra sadaya. Manggana milu nyarita. Tenang atuh tidak seueurkeneh waktu. Abdi teh sobat aki, murid aki, dulur aki, anak aki. Atuh sagala rupana kagungan aki. Ini teh tiasa tepung deui, tenang we ki, da moal alami atuh da moal alami. Manggana milu nyarita kituna teh bari ngareret ka aki Jamil. Bener jang. Aki ge sono keneh atuh. Tapi geukeuh we hayang buru-buru idit aki teh. Tapi lain hayang buru-buru batu raja ujang, aki mah hayang buru-buru tepi ka lembur. Tak itu maksud aki teh ujang, buayana sing sabar ujang. Ku aki rek ditinggalkeun, ulahkeun. Aya keneh nu bisa dipikolot, nyata napa widaya. Aki percaya. Pokona mah, aki nanya aheun ka janggana. Aki Jamil dari yapisan. Sareng manggana nyarita deui pawidaya rikat nempas, da asa diingetan ku aki Jamil. Manggana lah ketika teh manggana teh teu sorangan jadi tinggalkeun ku sararea pan aya keneh kuring di dieu ulah salempang mang tangtu kuring bakal mantuan kana kasusah mamang lamun teh mah mamang mangi kasusah atuh nuhun bakal tampi pisan satea cana manih mah nu parantos ge kalintang katampina ku abdi teh daleres karaos atuh pangasih ti bapa kalintang adengna hatur nuhun bapa ceuk manggana bari ngareret ka pawidaya. Ngegireret ilang pok narita. Nah,
Syukur atuh aki. Hati mamang malah terima bunga pisan. Sabab kana kuring gaya menerima atuh sajabat kitu. Kuring ngarasa bunga ku aya mangga geus lain mangganan wareto. Anjeunna geus bisa dipake gaganti aki Jamil sagarupana moal ditu. Salam kagagahan jeung kapinteran aki Jamil geus turun ka manggana. Tentang tunaga itu ya jika untungan bikin kuring teh. Nagis ngerasa manfaatnya kerasa. 5 kali sirukala nyobaan kabur ku manggana bisa dicegah. Moga-moga manggana singgede mili. Sadanya mau isuk pagi tapi bebas manggana teh. Menang ke kuring masar masalah. Mun manggana tetap di dia watir kakula warga mamang di lembur. Dan dikarunya karena batin mamang geus ulasan tahun hirup dina ubuangan. Tapi lamun teh manggana bebas kuring bakal nyitu. Bakal kakulangan hiji tanaga anu kacida gede hargana. Tapi tahu pikir kuring mamang. Dua nana sarua maratnya. Tapi kuring lewih yat wakir kakula warga mamang. Bayina aja di lembur kartu nage. Aja di kuring marat ke kamanggana. Sakula warga. Tentu bakal dikorbankan. Kabirat kuring mah. Nyata nu penting mah ngabelaan kepentingan manggana sakula warga. Sabab kemerdekaan diri lewih gede gunana. Ke nagara. Tanaga manggana masih kena diperlukan ke nagara. Bosan ngabelaan bangsana tak itu mah. Pawidaya si janu bosan ke bosan-bosan nyaritakan perkara eta. Bakat kenyah jadi lebih ke manggana. Lantaran manggana mah cuma tak kehe lain jelema nusok nyin kaributan. Tapi sabaliknya manggana mah nabantu kanuai. Tapi tapi manggana rumah tak tuku nuletik hati. Wayah nawe sorangan oge lah. Mua burung senang di dia teh. Muaya nunga ganggu, muaya nunga haru biru, malah loba nikahnya. Yang penting mah orang guru bisa menghape ke diri. Aku jamin ngelaluna lestin. Yang galak bunga hingung paruan biar marahman. Lesti kahartos pisan, ku abdi oge hatu nuhung kasadayana. Abdi teh haros segeg dari kitu mah. Ngan ukur sakitu jawaban manggana, satrus nama ngakulang nyawang nubus kaliwat. Sakarita-ita kejadian baris datang. Aki Jamil jeung Pawidaya gejerempe masing-masing ngumbar lamunan. Boga sawangan sewang-sewangan nurutkeun alam pikiran masing-masing. Saterusna tiluan ngarontro ngarobrol ke deui nu teu kudu. Naon bae dicaritakeun galecok ngobrol tiluan bari ngadagoan waktuna datang kapal. Leut sawatara waktu ti kajauhan katempo. Aya nu maju koreng kapal nu geus datang. Aki Jamil meuceuing. Yang nanya cing, sini kenyang itu teh kapal ada walain. Tuh. Banyak habis kata buku lagi ini. Cik Aki Jamil ngebari nangtung. Manggana jeung Pawidaya genarangtung nutup ke laut. Leres ke kapal teh rupi nama etapi sanubaka napangkun ke Aki teh. Tereh angkat Aki Wiru jeung angkat weki. Manggana ngadak-ngadak tergibur hati. Dan terang gus yakin Aki Jamil bakal ini poe etap. Gus mua bisa ditawar deui. Bunya bener ujang atuh beki deket teh. Alhamdulillah Gusti Agung laksana sabana jadi jabah. Jadi cita-cita ke deh. Ti eta pisan kapal nanti. Pawidaya milu ngajelasku. Jep tiruan jarang pe panonetip kena kapal anu beki lila beki deku. Malah sorana geus kadenge ngegeru. Pagawena geus ronghok di sisi. Salah seorang geus nyekel tamang rek di balai dongkin kadara peuran patok besi pikinyang cangkap. Akhirna kalayan selamat kapal teh urang dina tempat. Rai pantona dibuka bulu loba nu kaluar. Ari Aki Jamil mulai teuna cici gawena eje geler. Sigeun hayang geura naek kana kapal. Kumaha Aki atuh Pawidaya kedah naek ayeuna coba iraha sih. Sabar teh sebentar sabar. Apa nama gejol kapal teh ku? Mungkin nurunkeun heula barang sareng panumpangna. Paparantos beres, kakara Aki nu tiasa naek, sarios ulah rusuh teuing. Da moal ka kantun margi salira Aki teh tos didaftarkeun ku abdi teh. Jawab Pawidaya. Bari geuleut beket sareng poe Aki Jamil teh daek cicing. Sumuhun, aduh Aki teh jadi pikun di teh. Gusti sabar atuh da hayang buru-buru ini Aki teh. Sabar. Malam ini mirena ge jemah kapal alit. Bisa peras kapal agung, apa nih jam dan panumpangnya ge ukur pada mal dia. Sering para sakitan yang lebat ke dia.
Selalu nyenak barang kanggo kaperyudian di dieu mawi karalami sok pawidaya ngajelas. Ginaan kapal atuh geus atuh jaring teh dieu. Rek mangga harita teh ngareng. Pok dari cara dan geter. Ujang, aki teh tulus bah, tulus balik poe ieu. Hampura we, aki teh ujang. Lantaran tulus balik poe ieu. Tapi desa mikin geulihap mun teu atuh ka aki. Atuh kalepatan aki dihapunten pisan ku abdi. Mangga berujung angkat sing salamet di jalan, sing engal dugi kan dituju. Sing engal yeun ngumpulung sareng kula warga aki. Mugi-mugi sadayana aya dina panangtayungan Gusti Allah. Abdi ngarepkeun pisan sangkan sadayana salamet rahayu teu kilang sawios-wios. Ceuk manggana rada ngalamun sebet nyadak-nyadak jadi epes mah. Karasaan asa dina pangimpian. Ujang bener syukur atuh ari kitu mah. Kasalahan ujang ge insyaallah dihampura ku aku. Hanya mah teu aya deui nu kudu dijalankeun ka jabat istri hampura jeung si didoakeun. Leres kitu pisan maksud abdi oge. Jep teu aya nu nyarita dua nanang ngaharulang si jeung beak dicarita. Panuntep ka jalma-jalma nu pabalieu turun tina kapal. Sabareh aya nu manggul karung jeung aya deui nu ngajingjing bae. Sigana mah beas jeung minyak. Atuh atawa barang-barang sejen anu diperlukeun di dinya pagawe kabeh ge teu aya nu cicing. Hetaranginasna keur ari pawidaya harita teh. Teu ngadeukeutkeun ngadeukeutanna salah saurang pagawe kapal. Kadang serong terasa salaman si jeung geus kana eta tepung. Jadi katelponak si jeung geus wanoh pisan. Tuluy duanana cacarita malah pawidaya bari pepeta. Sakatulung nguluk ka aki jami. Sigana mah keur nanyakeun urusan tempat pikeun aki jami. Saeus rada nila pawidaya manggut terus nyeupkeun deui ka aki jami. Geus meuk dina bangku salasenaka. Sakumaha baiknya sabada beres ngaluarkeun barang bade berangkat teh cenah. Dipi serat-serat ieu parantos dicepeng ieu. Panjangnya Pak Widaya bari ngarewet ka Aki Jami nyeukeur ngahuun. Oh Bapak parantos, Pak. Sadayana ge parantos aya di aki walih mah. Ieu dina buntelan kanggo naon ieu teh, Pak? Simpen sing aki ti. Bari ge teu penting kanggo aki mah. Sajadi ti kitu serat teh dipastibisakeun ngaluar amplop. Biasa dianggo ongkos atau lebih dianggo pangitos ongkos. Cik Pak Widaya. Dianggo ongkos kumaha sih? Asa dekado sih. Kiki. Jadi aki mau parantos lungsur tina kapal, biasa ngalajengkin perjalanan ke Jakarta ngangguk kereta api. Dan tekedah salempang, di tekedah mayar. Asa serat eta ditinggalikan upaya yang marios. Tinggalikan weh. Yang mulai dipastikan, mari kamu bekal api di perjalanan. Mari ke Jakarta ke Banten, aki biasa ngagunakan serat. Supaya setiap mayar bina kendaraanan. Dan itu gunanya serat eki. Mungkin kadeh sing apiknya, bila murah di jalan. Sadayana ulah icanya. Pawidaya merepepeli. Udah tentu itu hati mohon aku bapak. Ngapun tenin aku tenyai nyobanya wangsu lagi. Oh maci. Bila itu ngapun ten ke aku. Cek aku jamin ngebari manggu. Si panon katarangan remeng. Sang-sang ini aku ya mohon ngerti hapun ten ke akunya. Bila itu jeng angkut. Sing salam di jalannya. Aduh mohon bapak. Kadangku ku aku. Panon poe geus musir. Tapi pangkasna tetep mareret harita teh Aki Jamil geus naik kana kapal. Dijajapkeun ku Pawidaya jeung ku Manggana. Dina kapal sasalaman heula bangun sono. Dumila oge Manggana jeung Pawidaya karurun gerung mesin ka dihirupan. Jangkarna geus ditarik di gulung deui kaluhur. Damang geus dilaanan teu dina galeong ka pamali. Geuleuyeung maju lalaunan. Beuki lila beuki tarik akhirna nyebut meulah cai. Aki Jamil menik bari ngurutan dada bakat kudu ginaha teh. Sedengkeun Manggana jeung Pawidaya. Haritana rangkung bae dina tengok sisi cai. Nitip kapal anu beuki lila beuki jauh. Duanana tinggal rengap narik napas panjang. Saat kedapan mah ke air menyari.
Si Panon mangkana ngemeng deui tungtung nama benda. Saleh mereh mapai pipi bet kagagas ditinggalkan ku Aki Jamil teh. Lewih nyeri tibatan ditinggal maut. Kanya ah jeng kadeuh Aki Jamil bet buki karasa bae. Harita manggana singgang kalimitan pamuntangan kawas anak hayam leungiteun ibu. Alhamdulillah, Mang Aki Jamil timimiti ayeuna bisa bebas. Sakumaha nu dipikahayang ku sakumaha jalma. Moga-moga we kalakuan nu hade jadi bakal nu utama. Dina nguning hirup di masyarakat. Di urang da tempat urang deui mah ulah dilating di dieu. Pawidaya ngamimiti nyarita kituna teh bari Noel manggana. Nu harita keur ngumar lamunan di barengan ku Muragna Cipanon. Leres pamangat urang kaditu deui. Ngan satitu jawaban manggana koloyong manina leumpang miheulaan teh Pawidaya. Wanana ningalkeun palabuhan Pawidaya teu nyarita deui. Kitu deui para mitra. Manggana harita teu loba omong. Jongjon wae para mitra leumpang ngajauhan sisi laut. Siga nusieun kasuat-suat sedengkeun dina sawangan mah masih keneh katempo ngaloyongna kapal ka tengah laut. Sora anu ngagerung matak dedengin. Aki Jamil karasa keneh baris basa sasalaman jeung manehna. Dampaleungeun geter. Telila antarana manggana geus tepi ka kamarna. Geus niuk satengah meubeutkeun maneh terus ngahuleng ngumar lamunan. Pikiran anak kumalayang kanu anggang nuturkeun Aki Jamil nu geus aya di tengah laut. Tereh tepi ka Pulo Jawa sedengkeun Pawidaya harita teh terus bae ka kantorna. Hayu gawe deui tugas anu sasana. Sanes Aki Jamil mulang ngajadi budi-budi ge tetep we. Aya nu nyahuleun malah mahruk kala oge. Kacida ceceubna ka Aki Jamil. Harita geus nyahuleun maklum ari nu jahat mah jeung sulit mah. Sok seukeut ceulina mah aja ngadedengkeun beja ngeunaan musuhna. Harita kira-kira sabulan ti sanjungna Aki Jamil. Rukala geus boga rencana nu hade. Rek ngintip manggana. Rek diajakan tarung lantaran ayeuna mah nu jadi bebenteng geus bali. Rukala teu nyahuleun yen manggana ge ayeuna mah geus taya bedana jeung Aki Jamil. Malah leuwih unggul sabab tanaga leuwih nora atuh leuwih kesih. Burung datang waktu di dalam kudaku kuai. Si Jamil lainnya jauh jeng si Gana. Nyaka lain tu bisa mulangkan kanyeri ke si Jamil. Tapi tanda naon lah. Ayah kena muridna awas di podaran si kuai. Balangkan kalaut si Gana. Aing muati berasare mun si Gana can pojor dulu. Rukala ngomong sorangan hari tate. Maneh nakir ngejentul di kamarna sorangan. Pikiran anak tu oleh muter nenangan akal. Hayang mergasa kamanggana. Nugis sababara kali ngagagal ke niatna. Rukala hampir genep kali nyobaan kabur. Tapi katewak baik kumanggana jengku Aki Jamil. Hari ayina Aki Jamil nages eweh atau buki ngegeremet we Rukala. Hayang mergasa manggana. Ngarah lalu asa mun manehna hayang kabur. Hari tak Rukala mikir deui neangan akal sangkan bisa patepung dinu sepi. Jengnu jadi musuh. Rukala hayang tarung patutunggalan jeung manggana. Maka nanya lah. Nya sepi sana yang tepung jeung si Gana. Yudai dah. Tak heran naon sababna si Gana bisa ngahiji jeung Pawidaya. Jeung sipir nu sejen akul pisan. Nah, jadi naon si Gana teh. Pan sarua jeung aing jadi buangan. Tapi naha bisa kitu. Ini pagali wota, dengar ti aing jeung tetela pilih kasih jalma teh. Ari ka aing naon bedana jeung si Gana, awas sia sakali waktu bakal kojor si Gana. Kabeneran disukan aing boga pagalean si Silaut. Nah aja ka aing aya. Nah aja ka aing ngan saurang, dina jagana. Wah, di podaran hiji malah naon sena. Bener. Aing kudu usaha dipikeun kabur. Lantaran mun cicing di dieu, moga moal laksana modaran si Wihara. Jeng musuh-musuh aing saja. Dan sama mihna ku modaran gila si Gana. Sepi sana yang kabur deh. Cekru kala dari apisan maneh namah taranginah cici. Berang puting kari mikiran kabur. Tapi sana ayah kasenangan cicing didinya teh salilana. Sang sara lahir batin. Sang disemila ngajentuna jerut purun tina bangku. Terus kaluar rek ngempok pagaweanana. Dahari tamah rukala teh des bebas. Geus bebas deui kaluar ti kamar ngan salilana sok ditalingakeun kalayan api teu kawas nu sejen sok lurjeung sabab rukala mah teu boleh nyieun kaributan wae jeung sok hayang kabur bae.
Panon poe geus mengok mulon harita ampir wanci asar. Rukala luntang lantung tepuh gawe kalayang koloyong tepuh tujuan. Di kajauhan geus aya sipir anu ngawaskeun bari taki-taki pikeun ngajaga sagala rupa kamungkinan. Bisi rukala kabur atawa nyeun kaributan. Tapi lebih kaburi teh daya kajadian naon-naon. Harita rukala keur masang pita pakeur nengongkeun heula hiji lelewa. Sangkan manehna dipercaya kunu ngajaga. Sangkan teu dianggap bahaya kunu aya di dinya. Rukala hayang nengongkeun diri kanu ngajaga. Yen manehna teu boga niat bakal ngayakeun kajahatan. Ngayakeun tindakan. Malah maharita ge rukala. Geus leuwih ti sataun tara nyeun kaributan. Manggawena cicing bae siga nu cacing. Mun digawe tara ngaliupieuk acan sok jongjon we siga nu alim. Padahal hatena ngagremet hayang mergasa ka sakurna ngajaga. Ngan bae teu wani da itu mah mawa senjata. Aing ruming kang sipir sok ceruling hak siga ucing garong leubeurit. Yakin aing dicurigakeun. Padahal geus lila tara naon-naon. Bener ari kacil mah teh. Tapi si Rukala moal eleh, moal eleh. Si Rukala moal eleh dina taktik mah deuleuh. Cek Rukala dina hatena. Dituna teh bari ngoloyong di asup ka kamar. Sanggeus aya di jero kamar ngajejentul deui bangun bingung. Panonna molohok kaluar neuteup jujukutan anu kapanasan. Rukala terus-terusan mikir nengan akal anu hade. Sangkan bisa patepung jeung Manggada, sarta sangkan bisa tarung kalayan laluas. Dina kaayaan kitu para wargi, torojol aya nu datang horeng pabidaya anu ngahaja rek nampo Rukala. Teunila ge geus nangtung hareupeun kamar Rukala. Pabidaya molohok bangun kaget lantaran Rukala merengut bae. Kunaon Rukala katempoan aku kami ngahuleng we semu bingung. Mikiran naon atuh maneh teh hayang kabur deui? Cek pabidaya siga nu geus apal kana kaayaan Rukala. Kuboe Rukala meninga renyag. Sabab eusi hatena asa katohian ku pabidaya tapi geuwat ngajawab. Oh, sun. Udah baah. Udah baah ngutan kitu abim lah. Ajun, tapi awas ya mun masih kena boga niat kitu. Maneh moal meunang kaluar ti kamar salilana rek dikerem ku kami. Pabidaya siga nu nyingsieunan panuneuteup ka Rukala. Ah, moal baah abdi mah kapok, Pak. Tari hasilna kabur ge, bade nurut ka ini mah kana bapa. Ningge di dieu ngarah teu capek. Kaburung singgahkan pulau kiu engko. Jawab Rukala kalem. Ari hatena mah ngagremet ambek ka pabidaya. Mun teu sieun mah hayang ngarontok harita hayang mergasa ka pabidaya. Heuh atuh. Kudu kitu hirup mah, ina kami rek mere parentah, isukan maneh kudu digawe deui. Dina urut kamari. Pigawe sing beres, ngarah teres anggeus. Nan bae isukan mah moal dijaga ku sipir we. Maneh bakal dijaga ku jalma kapercayaan kami. Cik Pawidaya bari terus balik deui. Pinadaguan jawaban ti Rukala da kudu nyebut sanggup atawa henteuna. Lantaran tetep kudu dijalankeun. Atuh meninga huleng Rukala maneh rada kaget nempo Pawidaya kitu. Kakara harita diparentah terus ngaleos. Heran. Mun maksudna kikituan cenah. Pan biasana ge sok lila ngobrol heula. Sok mabatahan. Sok merepe peling, sok ngadon khotbah di dieu. Ria yeuna meningan sajorayat pisan naon hartina nya. Aya dewe pikiran henteu ah. Moga-moga we kasempetan hade yeuh. Tin kabur tin aing. Pasti si Rukala kabur. Si Rukala teh lomba akan atuh. Rukala mah unggal nyarita teu weleh nyabit-nyabit kana urusan kabur. Sabab eta pisan jadi tujuan para wargi. Sanggeus ngadenge parentah kitu goledag Rukala ngagoler reupeureun. Harita kene geus kadenge kerekna meni nyegre. Manehna tara inget kana waktu, sare teh tara tubuh waktu.
Putra sadaya, kacaturkeun isukna harita panon poe geus moncorong bila wetan. Cahayana beureum keneh malah maka tempona siga nu ngamang luhureun cai laut. Atuh budah laut nu tadina bodas teh harita maka tempona burahai beureuh. Tingraria kaoyangkeun ku lama. Angin laut tetep tarik manuk-manuk ting kalayang bari bisada. Sedangkeun di basisir beurah kulon harita teh paramitra. Rukala geus mimitian digawe ari nu ngajagana memang manggana. Mau dibere tugas ku Pawidaya, tapi teu sorangan dibaturan ku si Pirsa Urang. Rukala kacida bungah minana lantaran bisa tepung didinya jeung jadi musuh. Sasatida goan urang puting harita kabeneran pisan. Bade digawe teh manehna mikir dina hate. Bener alus ya aing geus miliki. Aing diparengkeun bisa tepung di dieu jeung si Gana musuh aing. Heh. Hati-hati si Gana, poe ieu sia bakal kojor. Tidak papatin jambe modar, sia bakal muah, sia muah bisa deui neuleuk panun poe teu tebeh wetan. Poe ieu panuntungan. Podaraan sia. Kawe ku aing ieu. Tulung sahulu deui lah. Da kadar manusia dua ese. Namun kekuatanan eta cenah si Gana murid si Jamil, wah. Perkara geus sakeuneung guruna paling ge kekerep becus jurus lempeng sakitu mah. Cek gerentes hate Rukala bari jongjong digawe. Sakatulung sok ngareretan ka Manggana nukeur dariuk jeung si Pirsa Urang. Bari ngobrol bangun kumanina. Harita panon poe beuki luhur bae geus saminggu teu aya hujan. Atuh panasna meni moreret Rukala geus manikesan. Tapi manehna mah tetep kuat digawe teu eureum-eureum. Tapi umuh benangna da teu kesebut. Nyaso teh digawe ngan pura-pura bungkul. Da nyun lamah mikiran ti akaleun ngan cara nu hade keur mateni Manggana. Beuki lila beuki beurang Rukala can mangga akal tapi akhirna mah nekat. Lantaran harita teh teu aya di jalma sejen nu deukeut. Nu aya di dinya ngan Rukala jeung Manggana katut si Pirsa Urang. Akhirna reg Rukala eureun digawe. Nah aja mancing nu ngajaga sangkan ngadeukeutan barintah digawe deui. Dak sok kitu biasana ka Rukala mah. Sabab sok bedegong jeung sok ngalawan bae Rukala. Aka Rukala teu nyalahan harita teh Manggana jeung sipir narempo ka manehanana. Malah teu lila jeung sipir nangtu. Mareret sakeudeung ka Manggana. Ari Manggana ngarti terus ulu koyong sipir ka Rukala sanggeus tepi pok ngomong bari molotot. Kala naonan sia can waktuna eureun wayah kieu. Hayang gawe atuh sing tak kaos sia kuing kadek deui. Rukala teh ngajawab jeung manehna nangtu. Terus ngadeukeutan ka sipir kalayan teu disangka ti tadi. Rukala ngahumatkeun peureupna. Ngahancam-ancam palipisan sipir kitos peureup Rukala harita ngonyok kang. Tapi teu cukup ku kitu cerepung suku katuhu najong dado. Kilak sipir ngakiwarkeun sirah. Suku Rukala narajang angin. Cebet suku Rukala dibabu. Kilo sia. Rukala nyengir bari jengke tapi kanyerina teu dirasa. Gabrung ngarontok ka sipir bru dua nana rubu. Gergalungan meni papukat silih tonyok silih meni harita teh paramita. Silih dengkek silih banting jeung silih tunyul. Sipir ipuheun teu bisa ngalawan salilana aya di handap. Rukala mah nekan pisan sigana teh geus hayang maragatkeun nyawa sipir. Geut beung sipir dicekek. Barang rek ditekan. Siung beletak sirah Rukala di balendom. Ku batu sanggeu peureuh ku Manggana. Ku lebung harita Rukala nya kurubung. Leungeun teu sadar ngusap sirah nu ka balendom. Teteh lagus benyol sagede enom. Kasempetan hade pikeun sipir korejat udang bari ngagibegkeun awakna. Blak Rukala nangkara. Cakup dadan ditonjok deui para mitra. Tapi Rukala kuat celepung sukuna najong ku ur sipir. Kareong bu sipir rubuh deui. Korejat Rukala hudang kegerug ngarontok ka sipir. Tapi dicekel kulit kedua leung. Terus ditarik ka tukang atuh ni roroesan Rukala teh. Panon huria bung celik kuring jae blak-blak nang karak bengkang. Gibeg Rukala ngagibegkeun awakna. Cakup siku kuna kana dada Manggana. Temening ngarayug Manggana teh dada karasa seueur. Harita teh para mitra kapaksa Rukala dilesot ku deui jeung Rukala luncat ka tukang. Rengkenek masang kuda-kuda panon molotot ka Manggana. Eh, dada. Mangajago sia deuleuh. Sadayana
pengawas aing. Silu kalak bakal modaran siap poe ieu. Aing geus lilan nyangan waktu siga kitu. Hayo maju siga kana. Kala nangtong nangtang bari molotot. Tapi sameneh manggana gerah sedang sipir luncat narajang ka Rukala. Dua perut geus bulut-bulut teh ngahiuk rek nyonyok dada Rukala. Sukses kalayang tadah ku Rukala. Baru dia kita kalah maju salengkah bari ngejong menyodok kena perut kan hulu angin. Senang sipir nak anju. Terus meringis mengulur angin harinya. Pemek. Kulantaran para mitra hulu. Kemudian perut kan hulu angin. Hari kabari mundur Rukala kalah kabuki nafsu. Kalah yang cedak kuhu celi sipir ditampilin tarik naker. Kuning agaleon sipir teh sirah karasa lalungan. Ketukuan ranyai kararoneng akhirna solonton beru mengul deket Rukala. Barang rek ditimpah dari mangga narikat luncak bari ngajejak tarang Rukala. Harita para wargi sadaya dan pasukung geus meber. Uguhwa meninggalannya Rukala tu. Lantaran serangan mangga na kacida ke situ. Rukala teu kaburu micil serangan. Kapak sadik tanah kulingin anu dihala di palangku. Lalu Rukala singsirin. Kuda-kuda para mitra nyorosod katukang. Malah ma'ampir ubu. Jeleng harita teh mangga na nyucak di lemak. Di barengan kupere punya merdada Rukala. Berat ditahan kupere. Tapi tenaga manggana lebih rongka. Perut Rukala meninggulai wengka hiji. Awak diradang ngaki begir kitu celepung suku katuhu manggana. Nyala gado. Rukala ngaji warpin sirah. Terus suku manggana najong angin. Baling jeng kitu Rukala rikat ngababuk mencurang manggana. Kupi bilang katuhu. Lepros dikena lantaran manggana rikat dilepin suku. Karung jilma liwat ngelingin Rukala. Atu manggana gina jelepung dari cerot kena irung Rukala. Cergetih yang ucur jeleng Rukala luncat ke tukang bari kukulutus menahat. Wah, edan sia. Selamanya cepat pisan beduleh. Pengenainya terus rubuh, pereng kecokoran sama suat. Tarik dagar, tuh. Dari sakit cilpa ini. Rukala taki-taki irung nanunya nyautan teh tu diras. Ayo maju Rukala. Sok, saya ulah mundur, saya gejul. Manggana ambil nafsuna lantaran bis kakehe tiba hula ayaknya. Kena ingau bisa mundur, saya. Ingau lebih ada kojor tiba-tiba mundur dulu. Mantung akan suka bunga, saya gana. Mantung akan seri, saya. Satu macan kesebut pinang, saya tadi dulu. Rukala teeleh carita. Malah kita nak tebari narajang ke Manggana. Berbulit-bulit dia bukan careham. Kami pikir Manggana mah di mata kaget. Malah kutu mengarubah kuda-kuda. Plak serangan Rukala di tepat dengan Angkenja. Koleweng menina Rukala melepaskan jujur. Barang jeng kitu suku Manggana maju salengka. Di warnan kupurup katuku anu mengajul gado tihana. Cetruk! Rukala para mitra sadaya harita ngegerok bari mundur. Punya bibirna keluar getih. Untuk asa ular kabe. Tapi Manggana kemecen waktu serut narajang deh. Kalau karena ngaburu-buru karena dada Rukala. Atau ripuhin harita Rukala teh para mitra. Malina pakupis micin serangan musuh. Sawareh ditahan kulengin, sawareh dipicin. Tapi temburung aja nu asu. Dadana kabunangan lantaran serangan Manggana mengimuru-buru katida cepet. Harita teh ngebuk para mitra. Tinggal jerakok, tinggal jana jerot. Sora perut diadu paselang jeng anu nengal kena dada Rukala. Akhirna jeleng Rukala luncat katukang manehna teu kuat dina serangan Manggana. Amekan ngahegak kesang mucur sakeudeur awak. Panon jale er beureum tina irung jeng tina bibir ngalai getih kentel. Bau angin seueur dada eungna. Iga karasa asa potong tapi Rukala kuat keneh nantang. Watosna see para wargi. Sarios pulang judulna balik tina sakamangan urang cekap kudu ka dieu bae heula. Mana sapu nyerai pegat, sumpai patarai patepang, mui minu jemtan pun baik, permisi.